Duh, nih asa lieur ieu otak teh nya, lapar, duit teu boga dih. Maha nya euy. Mangsa can aya ieu teh deh, aing rek malak jelema euweuh, tapi teh liwat di kawasan aing euy. Cobalah tungguan lah sakedeung mah. Sugana anu liwat urang palak lah. Sebuah duit aing ieu, anak pamajikan geus ngarengek wae hayang jajan jeung euweuh deungeunna di imah. Dah aya mangsa ieu, mangsa ieu. Urang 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 urang. Cicing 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 cicing. Mang. Ieu urang ieu teu boga duit. Duit naon, abdi mah icalan. Oh, pan ieu wilayah aing, kudu liwat ka dieu teh, wilayah aing kudu aya japem ieu, aing teu boga duit, bro. Wilayah. Hayang aman mah di dieu, bro. Abdi ge karek jol. Ah, tah hayang nyaho, tah hayang nyaho, buru, hayang aman lewat ka dieu dagang ieu. Asli mang, can ngalarisan. Buru, ah tah hayang nyaho aing mah. Buru buru, bisa diacak-acak ya, buru. Eh, ari aman. Buru, ka dieu, dieu, dieu. Euweuh. Adi ya, buru. Euweuh. Buru ah, tah hayang nyaho aing mah. Euweuh. Buru ah. Tuh. Ah, geus tah tajang aing kabeh ah. Mang. Nuhun nya ya. Aduh, karek ge ngalarisan be teh. Geus aya nu malak. Alah, aing kumaha setor. Aduh. Eta teh duit setoran. Nah, bieu make dibikeun. Aduh, kumaha ieu, Mang? Mang?